kesempatan kali ieu abdi bade matakeun sajak anu judulna Handapeun Langit Kota. Diantar Hadi AKM. Umurna 10 tahun kira-kira. Awakna kotor, bajuna kucel, nyekel gitar, ngeus beleel. Sorana teuing kupeura. Laguna teuing kusilu. Manehna kapaksa kudu tengkuh. Handapeun Langit Kota. Nu kebul pinuh karipuh. Nandonkeun raga jeung nyawa. Lantaran teu aya tempat pikeun nyaluh. Mun peuting nya angin peuting. Nu heman nyimbutan. Mun beurang nya panas beurang. Nu tuhu maturan. Ukur sakit rat kanyaan. Jeung sapencering receh. Nu diteangan. Nu sok ragrat. Nadampal leungeun. 1885. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.